Wal maqalatu saminatu wassalasun, maqalah anu ka-38 an Ka'bil Ahbar. An Ka'bin al-Ahbar. Katampiti Ka'ab al-Ahbar. Al-Ahbar ae malja, tempat panyalindungan. Al-Ahbar ae malja'ul ulama minal Yahudi. Jadi kata Al-Ahbar itu merupakan malja'ul ulama minal Yahud, tempat panyalindungan pirang-pirang ulama ti kaum Yahudi. Aslama anu lebet Islam itu Ka'ab al-Ahbar fi zamani Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an. Di zaman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an. Al-husunu lil mu'minina minas syaitan salasun. Al-husunu lil mu'minin minas syaitan salasun. Ari pirang-pirang penjagaan atawa benteng takesi bilinya ya. Al-husun benteng pagar. Ayo nyebut benteng teh sok ingat kena Takeshi. Benteng Takeshi. Pirang-pirang benteng pikeun jalma mukmin tina godaan setan salasun. Eta ayatilu minal hisal tina pirang-pirang perkara ay allati tamna'ul mu'minina, tegesna ari anu nyegah iya allati al mu'minina ka pirang-pirang jalma mu'min. Jadi tamna'u fi'lun wa fa'il wa fa'iluhu domirun mustatirun takdiruhu hiya. Anu kembali karena allati al-mu'minin maf'ulun mansubun wa alamatu nasbihi al-ya niyabatan anin fathi li'annahu jam'ul mudhakkaris salim. Tuh, kudu bisa santri mah. Kudu bisa. Wa tahfazuhum minasyaiton. Jeung anu ngajaga ieu allati ka mukmin minasyaiton ti pirang-pirang setan salasun eta ayat 3. Wal hisnu jeung ari anu dimaksud hisin benteng huwa ari itu al hisnu al makanul murtafi'u
tempat anu tinggi, anu luhur, allati yamna'ul aduwa, anu bakal bisa nyegah ieu allazi al aduwa ka musuh. Benteng. Wal hisnu aidan as-silah kama fil asas. Al-hisun juga diartikan as-silah. Eta as-silah. As-silah dalam arti apa? Senjata. As-silah. Senjata. Kama fil asas sakumaha disebut dina kitab al-asas. Duga lumahan al-asas. Api-api nges muka wel, eh? Coba lihat dalam al-asas. Al-hisnu huwa as-silah. Halaman sabaraha teangan iku sia. Al-masjidu hisnun. Ari masjid eta jadi benteng. Li'annahu mahalluz zakirin wal malaika. Karena saestuna itu masjid eta tempat pirang-pirang anu zikir jeung tempat malaikat. Wa zikrullahi hisnun. Jeng ari zikir ka Allah hisnun eta benteng. La siyama la haula wa la quwata illa billah. La siyama terutama hartos nanti. La siyama terutama atanapi sumawona cek sunnah. Sumawona kalimat la haula wa la quwata illa billah. Fa inna syaitana yanqabidu. Karena saestuna si setan yang kobitu etak sok. Nah, murungkut gitulah. Asalkan nak kanyut murungkutnya. Ulah murungkut itu. Murengked lah. Murengked. Sieuneun lah. Yan qabidu ai murungkut basa sakana eta murangkeud sieuneun atuh ya sieuneun ai yahtafi tegasna sok nyumput setan yah tapi sok nyamar ya. Sok nyamar sok nyumput setan wayata akharu jeng sok munur ta'akhara yata akharu ta'akhuran mengakhirkan diri jadi munur. Hatta sok mulur. Idza sami'a dzikrallahi ta'ala tatkala ngadenge si setan dzikrullahi ta'ala kana dzikir ka Allah ta'ala.
wa qiraatul Qur'an jeung katilu ari maca Qur'an hisnun. Katilu jeung ari maca Qur'an eta hisnun. Jadi benteng bahe. Lasiyama terutama ayatul kursi. Terutama maca ayat kursi. Kama huwa mujarrabun. Seperti perkara anu ari ieu ma mujarrabun. Eta mujarrab. Mujarrab teh manjur. Mujarab euy manjur gitu. Ngan lain manjur ti guling. Manjur. Cocok. Gitu. Cocok. Cekas. Lumayan sakit tu ke, berarti kompanjernya, banyak cekas bisa. Halo. Kata Mbiti Ka'ab Al-Ahbar, ari Al-Ahbar deh, kalau diingat Al-Ahbar malja'ul ulama minal Yahudi. Itu tempat panyalindungan, tempat curhatan para ulama di kalangan orang Yahudi. Tokoh, mulanya, namanya tokoh yang ditokohkan. Itu Ka'ab Al-Ahbar teh lebet Islamna di zaman Umar, Sayyidina Umar Ibnul Khattab radhiyallahu anhu. Saur anjeuna ari benteng keur jalma mukmin ti setan aya tilu. Masjid, zikrullah sareng baca Al-Qur'an. Tah ku urang harus dikaji. Tidak mungkin seorang tabi'in atau ya tabi'in lah, sebab wa di zaman Rasulna mungkin belum apa masuk Islam. Kan ai tabi'in mah ai sahabat mah anu reujeungan jeung orang mukmin anu berkumpul dengan bertemu dengan Rasulullah gitu kan. Ya mah Islamna di zaman Sayyidina Umar. Simkuring yakin dan kita harus yakin tidak mungkin Ka'ab Al-Ahbar mengucapkan hal tersebut upami teu acan karaos ku anjeun. Gitu. Upami teu acan karaos ku anjeun, da geuning ai jalmi kapungkur mah setan teh katingali. Ida katingali bungkeuleukna. Nya cenah da lamun urang oge ai katingali malah karit kadek cenah puguh. Jadi kita harus diyakini tidak mungkin beliau mengatakan hal tersebut kalau belum terasa. Sehingga karena mungkin anjeuna tajribah penelitian jeung perasaan nepi ka mengucapkan al-husun lil mukmin minasyaitan salasun.
ah turutan we kurang atuh. Sugan we urang tiasa terjaga ti setan. Kahiji masjid hartosna tuntutanana kedah sering cicing di mana masjid. I'tikaf di masjid setan sok rada heseuh. Nyeta cenah abdi mah asup ka supermarket kitu. Asup ka masjid malawe. Lah setan mah tara milu ka masjid, nu aya mah nafsu. Hida. Nu aya mah nafsu. Komo lamun-lamun urang asup ka masjidna ngadua zikir lah kalo kabur si setan. Kabur si setan. Kemudian yang kedua apa? Zikrullah. Terutama maca kalimat la haula wa la quwata illa billah. Itu akan berbeda pengaruhnya. Maca la haula wa la quwata illa billah antara orang yang sudah ada keyakinan, sudah mengenal dengan Allah, jeung jelema anu ngankur ngucapkeun akan berbeda. Asarna itu akan berbeda. La haula wala quwata illa billah. Kan urang mah geus hafal, da urang mah eueunana. Teu aya daya, teu aya upaya, teu tidak punya kekuatan. Kecuali Allah. Kan kalimat eta teh urang teh ti budak leutik oge hafal kan? Ti budak leutik oge. Terus ngaji tauhid, ngaji tauhid, ngaji tauhid. Beuki antep maca la haula wala quwata illa billah. Akan lebih kuat keyakinannya setelah urang mengenal siapa? Allah. Kan lana gela linapil jinsi. Teu aya daya saeutik oge. Teu aya kakuatan saeutik oge. Lillah illa billah. Tak lamun menta kekuatan. Menta naon bae. Suhunkeun ka saha? Ka Allah. Ya hayyu ya qayyum. Ya hayyu ya qayyum. Sok baca 1000 kali we. Tiap-tiap 100 ya hayyu ya qayyum selang kunaon qawwini. Bakal kuat geura kana sarena teh. Ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Lah dasakeun deungeun 1000 teh. Paling cangkeul wungkul. Ya hayyu ya qayyum bari peureum teh. Peureum ya hayyu ya qayyum. Tiap-tiap 100 ya hayyu ya qayyum qawwini. Kuatkeun abdi. Berarti kuatkeun abdi nyuhunkeun ka saha? Ka anu hayyu hayyun qayyum. Jadi ka Allah. Kekuatanana. Kekuatan naon? Kekuatan tina imun, kekuatan di teturak di kadek, wah umum lah. Kekuatan ngangkat emas genep ton gitu. Kekuatan anu, kekuatan anu. Menta kekuatan supaya keur ngaji henteu eleuk-eleukan gitu. Qawwini bi izzatika. Qawwini. Kaui. Ayadai kawini bi'izzatika wasrif anni kulla zalimin. Bismillahilladzi la yadhurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwa sami'ul alim. Itu makna naktina la hawla wala quwata kan.
Jadi atul ulah jauh-jauh lah hayang teulak dikalek mah teu di puasaan. Sing loba we maca la haula wala quwata illa billah. Teh. Cenah abdi mah hayang neungeul sakali paeh sok baca eta. La haula wala quwata illa billah. Ngan nyabokna kudu diawali ku bismillah. Allahu akbar. Habak. Baik, kamu udah gitu. Kawini bi'izzatika wasrif anni kulla zalim. Nyuhunkan kekuatan ke Allah bi'izzatika dengan keagungan Allah. Wasrif anni kulla zalim. Pengkolkan tiap-tiap anu bade ngadolim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadhurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. Moalah moal ayana naon kumaca eta. Ida. Tilu balik pan tiap-tiap salat kan supaya kekuatan teu terkena corona, ida. Tidak terkena penyakit. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un. Syai'un itu mana? Itu roba kan? Fil ardi wala fis sama. Jadi syai'un-syai'un dirinya sesuatu yang menimbulkan kemadaratan karena diri. Bismillahilladzi la yadurru. Mual ayah madarat, mual ayah kamadaratan. Ma'asmihi beserta Gusti. Syai'un sesuatu fil ardi wala fisam. Mualah masing Allah kumage ulah sieun. Ya, ulah sieun kumaha-kumaha urang mah boga saha Allah. Teh. Halo kalunya geus loba nu ngaleklek geus eta teuing penting-pentingnya. Kemudian qiraatul Qur'an. Maca Al-Qur'an. Maca Al-Qur'an oge iya ba benteng kumaha cenah abdi mah. Ari maca wae amatara tuluna ari maca Al-Qur'an. Kakarasa ayat oge geus hoream akibat kutara eta teh. Ieu akibat naon? Tara. Da iku sering-sering teh maca Al-Qur'an, resep-resep teh mah ngere tunduk. Yang bisa dipaksakeun unggul gitu. Bisa dipaksakeun unggul. La siyama ayatul kursi. Mujarrabun lain mujarrabat mujarrabun teh itu manjur ayatul kursi seueur ya dalil-dalil hadis anu menjadi dasar keutamaan ayat kursi teh anu teu apal ayat kursi eh ah bira aku santri. Baik pelajari ge. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fis samawati wa ma fil ard ma dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idznihi wa ma khalfahum illa bima syaa. وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. Geus sapalih ulama waliullah kemungkinan besar setelah mempelajari di antawis keunggulan ayat kursi
nepika ngadamel hijib ayat kursi. Tuh. Terus salah apa eh? Apa ya? Ah, terus tapi ayat itu acan. Allahumma inni gak ada baraca ya. Baraca. Setidak-tidaknya 3 tahun ulah lat. Ngamakeun teh. Teu kudu puasa, teu kudu puasa antu kudu mati geni teu. Ah, mati geni kana naon? Kalapar-lapar ya. Asupe ka masjid jam 1 penting yakini bahwa Allah dina sepertiga malam lungsur ka langit. Siapa yang meminta pada waktu itu pasti dipastikan. Wow. Si yakin kena hadis eta. Tuh, si yakin. Namun menta hampura pasti. Ah, cenah abdi mah saban peuting ge osok sarehe. Lah aye kumilang-milang teuing mah munajat ka Allah, bari bener munajatna. Insyaallah. Dah. Al-hisnu al-makan al-murtafi alladhi yamna'ul adu. Hmm.